Manehna jongjon ngeunteung neuteup imeut kana bagian-bagian beungeut jeung awakna. Imut, kerung, jebi, jeung sabagena. Ih, geus puncengis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta anu tara bisa dibubudeut tea. Jarawa meni beureum kieu pencet kitu. Ah, sieun peurih antep wae asa ngagokan deui. Tapi kekeke asa jadi nyari. Keun ah, urang ingkeun nepi ka asakna. Jiga cinta kuring anu ayeuna keur ngacambah kaluar tina kulumutna. Mudak cahaya nu sumorot tina saca anjeun. Eh inya jadi panyari geuning. Panyari kana banget kuring. Anu cek batur mah ngalaka indung. Saur bapak mah irung jeung alis kuring teh nyepres pisan pangambung sareng kening mama. Arigado ngalaka enin nini kuring. Naon deui nu jiga mama tehnya. Oh inya biwir jeung buuk jiga kembar cenah kuring jeung mama teh. Tah kalebah awak jigana ngalaka bapak, malah lebah leumpang mah cekih pisan pada-pada lagar belai. Saur Mang Omin mah kuring teh fotokopian bapak. Ari bapak nyati sahadeui, ari lain fotokopian ti bapak nadeui mah nya aki kuring. Cenah eta oge kuring mah tekungsi tepang. Anjeuna kabujeung ngantunkeun, mugia ditampi iman Islamna, diasih ku Gusti nu Maha Suci. Leuleuh, eta saha nu kaluar tina kalangkeng beungeut kuring? Walah, beuki ngalobaan. Amuing. Oh, kaharti ayeuna mah nya dina diri kuring teh aya mama, aya bapa, aya aki, aya enin, aya uyut, aya bau, aya karuhun. Nya aya walungan cinta ngembat panjang deh, panjang pisan. Ngaliwatan abad-abad kehirupan eta walungan teh ngocor tirama Adam jeung Ibu Hawa, terus ka karuhun, ka nini aki, ka indung bapa. Terus ngamuara dina diri kuring teh. Enya, aya cinta aranjeun dina diri kuring teh. Enya, muhun insya Allah. Kanya ah kadedeh aranjeun teh baris dipiara ku kuring. Walungan anu ngamuara dina diri kuring teh mua dikokotor mua digegele. Mugi Gusti ngaping ngajarin ka diri abdi. Ayeuna mah kuring keur mejehna bunga. Cinta mekar dina dada jeung jarawat memelentung dina ieu pipi. Begerang randakah terus kembangan terus buahan. Eta walungan nu ngamuara dina diri kuringkeun. Sinanga malir terus terus ka anak, incu, buyut, bao terus nepi ka turunan nu pangjauhna. Pancen kuring bajuang sakuat tanaga sangkan eta. Kasucian wahangan cinta teh ngamalir nepi ka samudra rahmat pangeran. Insya Allah. Ia jarawat beki asak. Ia hate beki nyanyautan. Akang, ayuna aya di mana?